مرشدنا واغفر لنا ما كان قربنا تجسد بالله ولنا Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ikhtassa syahra ramadhana bi fadlihi siyam min baini sa'iri syuhur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil da'in ilal khairat wa muhadhdhirin minasy syurur wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum lil ihtida'i nujumun wa lidh-dhulmi budur amma ba'du. Hadirin jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Urang sadaya masih dipercanten ku Allah dugikeun ka dinten ieu nincak dinten katilu urang ngalaksanakeun tugas tinu kawasa di antawisna adalah ibadah saum. Mudah-mudahan Allah maparin kegiatan, Allah maparin kesehatan, manjangkeun yuswa ka urang sadayana disarengan ku barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kamari parantos diulas di mana lamun umat junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaho atawa uninga kana agungna Ramadan, kana eusina, kana fadilahna Ramadan, maka bakal mungkin ke Allah sataun campleng teh Ramadan. Karena kasayan dina bulan suci Ramadan dikumpulkeun taatna dina bulan suci Ramadan ditampi, ngadoana dina bulan suci Ramadan diijabah, dosana dina bulan suci Ramadan dihampura, surga mikarindu ka jalma-jalma anu keur ibadah keur ngagungkeun kana bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah rahimakumullah. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Benar-benar surga mikarindu ngarap-ngarap ka 4 golongan. Sungguh sangat berharga lamun jelma diharap-harap dipikarindu ku surga. Ai surga teh tempat anu pinuh ku kanikmatan anu ayana di alam akhirat anu sifatna abadi. Anu disebut nikmat sejati. Di dunya mah nikmatna semu, di dunya mah nikmatna bobodohan. Kesenangan dunia sifatna hanya tipuan. Hartosna kade terlena ketika orang menikmati kenikmatan dunia dugikeun kahilap karena kewajiban atau tugas-tugas ti Allah. Anu padahal prak lakukeun mangga pigawe naon wae bentuk pagawean amaliyah urang keur ngajalani kahirupan di dunia eta sadayana kedah berarti, kedah bernilai ibadah. Tegasna kedah janten bekal engke menuju Allah, kedah janten bekal engke kanggo ka akhirat. Jalma capek, jalma berupaya, jalma riweuh, berarti upami kacapek kariweuh upayana milari ridhona Allah Subhanahu wa taala. Senang teu aya capek, moal berarti moal bermakna upami pagaweanana henteu diarahkeun, teu ditujukeun menuju ridhona Allah Subhanahu wa taala. Jalmi nu kengeng ridhona Allah maka engka di akhirat bahkan memeh menuju alam akhirat di alam kuburna dicaangkeun. Dipinuhi ku nikmat-nikmatna Allah. Di akhiratna bakal ditempatkeun nu pinuh ku kanikmatan, yakni surga Allah Subhanahu wa taala.
saha cenah opat golongan anu dipikarindu dipikasana ku surgana Allah mereka hiji talil Quran jalmi anu maca Quran ahli maca Quran ahli ngamalkeun kana eusina Al-Qur'an nu kehidupanana bersikap Qur'ani atana pigerakna duikna rengkapna polahna cocok sareng ajaran Al-Qur'an Al-Qur'an pidawuh Allah anu dilungsurkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. Al-Qur'an kalamullah bahasana cariosanana dauhanana Allah teu saban jelema tiasa paham kana eusina Al-Qur'an angin jalmi-jalmi nu dipaparinan ilmu ku Allah alias nu disebat ulama. Hati-hati ketika orang memahami Al-Qur'an tercekap ukur ku modal keadaen tercekap ukur ku modal kasumangat urang kada didasaran ku modal dialatan ku modal berupa ilmu. Agungna Al-Qur'an ketika seseorang maca teu apal kana hartosna teu nyaho kana maksudna tetap eta Al-Qur'an bernilai ibadah. Istilahna al-muta'abbad bitilawati. Jadi ibadah pikeun anu macana. Otomatis bacaanana ge teh asal maca. Aya ilmu anu dianggo kanggo tata cara membaca Al-Qur'an disebut ilmu tajwid. Mana nu kedah dipanjangkeun, mana nu kedah diponokeun, mana nu kedah diizharkeun, mana nu kedah diidghamkeun, mana nu kedah diiqlabkeun, mana nu kedah diikhfakeun, mana nu kedah panjangna saalif, mana nu panjangna kedah 2 alif setengah, kedah 3 alif, mana nu panjangna tiasa saalif 2 alif 3 alif. Eta ilmu tajwid. Sapertos madhabi'i eta panjangna saalif. A'udzu billahi tekengeng salib macana a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jim ketika didinya dibaca waqaf atana piliren eta di ngaranan mad arid lisukun nu panjangna tiasa salib 2 alif 3 alif. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. 3 alif eta kira-kira. Gitu. Salif sampai sareng 2 harakat, 2 alif sampai sareng 4 harakat, 3 alif sampai sareng 6 harakat. Upami waqaf macana lamun eta tungtung kalimat diwasolkeun teu dieureunkeun macana kembali kana hukum awal kana hukum dasar eta di hukuman madhabi'i. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Salih macana. Diulah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Upami diwasolkeun eta di hukuman madhabi'i nu ukuran panjangna namun salif. Upami diwaqafkeun eta dinamian mad arid disukun anu panjangna tiasa 3 wajah tiasa salif 2 alif 3 alif. Ieu contoh. Mana nu kedah dibaca 3 alif an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim mad lazim muthaqal ilmi. Ieu anu kaitanna sareng tajwid. Ayahna kanggo nu parantos aya bekel aya dasar ilmu tajwid mangga gara amalkeun baca Al-Qur'an. Quran bakal nyapaatan ka jalma nu macana. Tapi kade
lamun urang maca Al-Qur'an teu acan paham ilmu tajwidna diniatan kedah belajar jeung wayahna salagi teu acan mampu urang kedah teras belajar memawi tolab ilmu nyupri ilmu teu aya batasna minal mahdi ilal lahdi timimiti dieyong brag ka dunya nepikeun ka akhir hayat ulah gengsi dumeh urang parantos sepuh ulah gengsi dumeh urang teh saha tapi kudu gengsi manakala urang selaku umat Islam teu wawuh jeung Al-Qur'an teu bisa maca Al-Qur'an hiji jelema tukang maca Al-Qur'an kadua hamba tanapi jalma nu dipikarindu dipikasana ku surgana Allah adalah wahafizil lisan jalmi anu ngaraksa lisan ngaraksa tina naon tina ngucapkeun perkara-perkara nu pimatakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salamatul insan fi hifdzil lisan salametna manusia diukurku tiasa henteu ngaraksa lisan ade ulah keuna kana peripaos abong letah tetulangan eta teh keuna ka jalma nu ngomongna sageunahna ceplak cepluk cuprak ceprot pokona mah asal hayang nyarita kumaha aing batur dek ngeunaheun batur dek nyerieun batur dek pokona mah asal urang geus ngungkapkeun nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut sajalma nu iman ka Allah sareng iman ka poe akhir rak nyarita nu sae atawa teu bisa nu sae jempe hadirin jamaah rahimakumullah redaksi kalimat atawa dialektika kalimat nu diucapkeun itu adalah sangat dipengaruhi ku keberadaan lingkungan sangat dipengaruhi ku keadaan diri urang saha nu diajak bicara babaturan ieu teh babaturan teh anu wanoh atau babaturan kakara papanggih babaturan teh anu kebal atau babaturan teh anu sensitif babari kasinggung sok aya jalema geuningan licik cilimit ari kabatur ngeunah sangeunahna nyarita ari manehna kasinggung ngeusan gebeli anu kitu aya nah urang kudu apal lawan bicara kudu apal situasi sanes hartosna ayeuna lemah lembut dipandang sae terus ayeuna heuras kasar selalu jelek cantang tuh kumaha lawan bicara sana lemah lembut aduh alhamdulillah abdi tepang sareng salira nikmat ningali salira teh terutami tarangna meuni jenong alhamdulillah tepang jeung salira teh meuni asa kasep abdi mah daninga salira meugeningan pangambung teh keur katingaliang teu patos benten jeung nu dileuweung eta halus atawa kasar bahasa halus tapi ngeunaheun kanggo nu diajak bicara moal gitu sehingga penginten halus itu jadi ukuran tetapi nu kedah dijantenkeun waspada jeung hati-hati perhatian urang ieu bahasa teh bakal matak teh disabab raoseun atau bakal jadi nyerieun matak nu diajak bicarana ku urang kedah benar-benar dipahami ketika orang ketemu seseorang aya senyum aya seuri aya nyeungseurikeun diseungseurikeun dulur urang baraya urang tetangga urang ngelawan urang balan urang bakal raoseun moal itu sanaos sami-sami aya kata-kata seuri kantenan upami urang parantos ancruk kana suasana kana wilayah kana kaayaan anu sifatna parantos terbiasa ngomongkeun kagorengan batur alias ghibah. Nah, ya kan melalui lisan. Bahaya eta. Al-ghibah asyaddu minaz zina. Ari ghibah alias ngomongkeun kagorengan batur eta dosana leuwih badag tibatan zina.
Naon sabab nyeri jelema teh lamun bahasa urang ngomongkeun kagorengan batur. Urang ngomongkeun batur terlepasnya atawa teu nya, terlepas muhun atawa teu muhun diomong-omong kagorenganana kira-kira bakal raoseun moal. Berarti di dia Islam hadir sangat manusiawi. Islam hadir sangat santun. Islam hadir sangat beretika. Hartosna bahwa harus betul-betul mengindahkan nilai-nilai kemanusiaan. Ulah sangeunahna teu cekap urang sukses hubungan sareng Gusti Allah. Bohong nyebutkeun sieun isin ku Allah, bohong nyebutkeun hayang jadi kekasih Allah, lamun urang teu silih hargaan jeung bapada manusia. Sabab urang hargaan manusia, urang manusiawi, urang bersikap sopan santun beretika, eta teh sadaya parentah Gusti Allah. Syekh Al-Faqih Abdul Lais anjeunna ngadawuh salah satun tilu golongan moal diijabah doana ku Allah. Mana nu tilu golongan teh? Kahiji miqtarul ghibah, jalma nu seueur ngomongkeun kagorengan batur eta lisan. Kadua akilul haram, jalma nu sok ngadaharan barang haram. Katilu wal hasadu, jalma anu hasud, teu senang, teu bunga, teu bahagia, bahkan ripuh kasiksa ningali batur disenangkeun ku Allah. Padahal mah ketika batur senang urang milu senang, ketika batur bunga urang milu bunga. Sumuhun secara materi teu meunang naon-naon, tapi Allah ngangkat derajat ka eta jalma jadi kekasih Allah. Sahabat naros ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, pada melanaun supados hamba, supados abdi engal diangkat jadi kekasih Allah. Walana Rasul hendak kieu loba salat, loba maca Quran, loba puasa, kumaha Rasul? Idkhalus surur ala akhika. Milu bunga ka dulur anjeun. Duh, tetangga teh bunga ya menang milik. Tetangga teh bunga ya anakna salamar. Tetangga teh bunga katinggalin aya menang pamayar. Tetangga teh bunga ya menang arisan. Tetangga bunga pokona menang ka bunga ada kleuting teh gede katinggalin teh katinggalin tuluy urang milu bunga. Maka hasilna eta diangkat jadi kekasih Gusti Allah. Sakitu bisa jadi modal diangkat jadi kekasih Gusti Allah. Ibu-ibu ngupingkeun bapak-bapak mahaladir khususna umumna di mana wae ayana, urang kedah bener-bener paham ulah salah jalan ari tujuan bade ka Garut ada di simpang belok kanan ka mana nepina di Surupan ka Cikajang blos ka Singajaya tuluy ka Toblong nepi ka Maroko lain nepi ka Garut ka Pangijeng Maung dileg-leg Maung modar we didinya bakal nepi moal jadi kudu kumaha atuh kedah terang tujuan jeung apal jalan menuju tujuan. Ketika orang hayang ngeunah di akhirat, hayang jadi ahli surga, teangan ridona Gusti Allah. Ketika orang pada milari ridona Allah, maka saur Syekh Nawawi, ulama kaliber internasional, kawit nantibatkan baheula masa provinsi jeung urang Jawa Barat. Anjeunna mukim di Mekah, pupus di Mekah. Suur karyana, kitab-kitabna karanganana suur anu diaos di pesantren-pesantren. Aya kitab Kasyifatus Saja, aya kitab Ummul Barohin, aya kitab Sulam Munajat, Riyadul Badi'ah, aya kitab Uqudul Lijen, aya Tafsir Munir, aya Tangqihul Qaul, aya kitab Nihayatul Zaid. Suur karanganana. Saur anjeunna mun hayang menang ridho Allah modal nanti lu perkara
hiji tobat, kadua hasanat, katilu syafa'an. Tobat bersih tina dosa, abdi mencina dosa na kurnu alit daripada matara kursak nu mandi wungkul uluh eta ngaraos dosa alit nu mandi bari kasalahan acan manya yang kesalahan segala ditanyakeun gitu. Bade dosa alit bade dosa ageung pada ditobatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh la saghirata ma'al israr, teu dipandang dosa alit lamun dipegawe terus-terusan, wala kabirata ma'al istighfar, teu dipandang dosa ageung lamun ditobatan. Di mana kriteria atawa syaratna tobat rasa kaduhung migawe eta pagawean janji moal sakali-kali deui bibir dibarengan ku hate maca astagfirullahal azim tegasa seueur maca istighfar ada ieu mah sorajengan ke kada seueur maca istighfar nu dibaca naon istighfar sapoe menang 10.000 aya artina moal eusina istighfar teh astagfirullahal azim. Lamun dosana ka manusa tambahan istibro. Naon istibro teh? Silih bebas gaduh lepat ka caroge nyungkeun hakeun tapi ka caroge. Gaduh lepat ka garwa tau gengsi minta hampura ka pamajikan. Gaduh lepat ka anak wae dah ka anak lepat melepat we kedah ngal di hampura. Gaduh dosa ka tatangga kasaha bae urang kedah nyungkeun dibebas. Itu adalah kriteria tobat. Kedua hasanat seueur kasayan mangga sasi Ramadan ya sasi Ramadan mantong maca Qur'ana, sasi Ramadan mantong tarawehna, sasi Ramadan mantong salatna cinekulna wae cinekul apa cinekul nangkep tur teu babacaan cinekul keur puasa sarua jeung maca subhanallah. Pagawean menang dibere ganjaran sunat, pagawean sunat dibere ganjaran wajib. Itu hebatna bulan suci Ramadan. Nah, cenah-cenah kul salajeng maca subhanallah pan puasa. Nahan lapar jeung haus. Mimiti bijil fajar nepikeun ka surupna panon. Aya teu jelema nu menjelang puasa jadi panganten aya teu nikah. Alah, panganten teh atuh pomo nu ngarora. Jus sapoe teh kuateun 4-5 kali. Datang bulan puasa bayahna jang nyai siang mah kedah direm teu bisa bae rusuh di sensasina urang ngapanganten mata ku Allah dihalalkeun nikah halal sagala sumun upami teu nuju saum abot jang hukumanana bayahna pereketkeun sasi saum ti siang mah ditalian heula. Mas ditalian masih kene cengos abrug-abrugan sintrek baung kene pek-pek mas dipek-pek mah berak masih kena abrug-abrugan gitu. Nah, ari wengi mah buka saum teu kiat mangga memeh taraweh mangga geus taraweh mangga bade sahur mangga geus sahur ge aya kene waktu memeh imsak mangga kan kada we mandina bisi ka subuhan teu meunang soteh berang bisi beranggapan bulan puasa halangan ya karena kenikmatan total aing libur henteu itu di saat siang libur. Mumpung bulan Ramadan maka nilai-nilai kasayang sangat berharga 1000 kali lipat ku Allah diangkat derajat jalma nu daek ngaji dina bulan suci Ramadan maka An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man hadara majlis al-ilmi fi Ramadan kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahta al-'arsy wa man dawama 'ala al-jama'ati fi Ramadan Allahu Allah ta'ala bi kulli raq'atin madinatin tumla'u min ni'amillahi ta'ala wa man barra walidayhi fi Ramadan yanalu nadrallahi ilaihi yanalu nadrallahi ta'ala birrahmah wa ana kabirun fil jannah wa ma min imra'atin tutlabu ridha zawjiha fi Ramadan illa walaha thawabu Maryam wa Asyah wa man qada hajata akhihi al-muslim fi Ramadan
qadallahu ta'ala lahu alfa hajatin yaumal qiyamah. Sajalma nu hadir ka majelis taklim ngaji begitulah termasuk kuliah subuh. Kuliah subuh teh pananu 10 menit ya mulai kuliah subuh udah setengah jam lebih. Jalma ngaji dina bulan suci Ramadan sok sanajan bari nunutan teu bae. Ngaji menunutan gada paling kayak ngacai. Ngacai gada ngaji mah ngacai. Bari bau, berbeda bau-bau ge. Bau daku sorangan, tapi tetap bakal jadi saksi daripada ngajeng jahe teu bararugu, datang unggul ka masjid niat karena Allah dek ngaji, maka Allah nulis ganjaran kareta jalma setiap sakakina ibadah satahun. Sakaki lain sareka, salebar suku. Ini ke pengajian salebar suku diberi ganjaran ibadah satahun. Wa yakunu ma'i tahtal arsy jeung aya eta jalma saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besertaku babarengan jeung kami di hanapeun aras. Hanapeun aras teh sanes jembatan Cekokok sanes. Hanapeun aras teh lain jalan anyar di anir lain. Hanapeun aras teh nyaeta surgana Gusti Allah. Hoyong sana sareng Kanjeng Rasul di surga. Hoyong di sana. Nah, baik, maka majelis-majelis taklim dengan catatan ayeuna nama panginten aya spesial saat masih kene merebak virus corona, wayahna social distancing pakai, physical distancing pakai, jaga jarak pakai, cuci tangan pakai, sawyos kepada seueur sasaran. Pilih ayam virus dina padangan nepakeun anu sanes cekape kieu da terutama pangedan ka sesami istri mah omong cengos sok main utak-utak cekape kieu itu teh peringatan gitu, peringatan supaya surang teu seueur utak-utak utak-utakan. Nah, jadi hadirin jamaah sadayana ieu panginten hal-hal anu ketika urang menuju acara ibadah ridwan Allah pada seueur kasayang pada sifatna langsung atau lebih teu langsung seuri wae jadi ibadah, hijab jadi ibadah, ngalieup jadi ibadah, ngarenghap sarua jeung maca subhanallah. Pokona itulah hebatna, unggulna, utamana janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katilu syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajaran maka kana syafaat Rasul jalaman maca doa dengan beres-beres adzan. Awewe loba ngajuluna karena Allah. Jalmi nu setia, seneng, besar, gemar midamel pesunatan Rasul. Eta anu jelas-jelas pekagaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kejar. Salajengna anu nomor katilu anu dipikarindu ku surgana Allah naon wa mut'imil ji'an jalma anu maparin tuangeun ka jalmi anu lapar. Ratosan ka para dunia, ratosan ka jalmi-jalmi anu dibabarinan kamampuan milik rezekina alias bandana ku Allah. Tingali ka sisi ka gigir kudu lutreh, bisa memeh ngawak apalagi memeh berdaya. Tingali heula tetangga bisi lapareun. Budak ceurik bisi lain dicibit kita mah wadah ku indungna ku bapana tapi bisi hayang ngendahar tingali berdosa ketika orang senang-senang, berdosa ketika orang bahagia-bahagia, hura-hura, tapi di sekitar orang dina kayaan apa. Teu kaasup jalma nu beriman saur Rasul di saat manehna beuteungna seubeung tatanggala dina kayaan lapar. Jadi kudu kumaha tuh? Peduli terhadap tetangga. Kemawi ketika orang boga
daging sabukur dek dipasak caina sabaskom naon maksudna bisi ka abah ku tatangga budakna ceurik hayang daging era-era ge nyarita nyai tulungan budak ceurik kamu-kamukan hayang daging ka abah eta aman teh dijieun ti imahnya halah eueuh hampura kur sabukur anak katidian parembut nepikeun karaca karelu tapi ari daek mah caina aya keneh ceukeun bae nyai lah da cai daging mah seumit daging sanajan kur caina da eta mah cai daging daripada ayeuna jantung dibere samara daging anggar nu ngaranna cai jantung ari daging dimasak sanajan sabukur caina loba eta caina ngaranna cai daging sugan we jadi ubah kana jadi budak hartosna naon teu meunang balik di pasar pamer di mana nyai dia aja di pasar nah hawayah dia menitaninas udah anak katina rariwo cikal karasana teh anggur sampai teh beak sakital setengah muka dua karasana apel beureum eta mah sakali dahar teh 3 kilo Allah itu bakal nyerieun hate jelema nu teu bogaan beas-beas acan mah nyerieun hate ayeuna sangat diperlukan uluran manusia anu dibabarinan perempuan. Dampak tina virus corona ekonomi. Dampak tina virus corona teu lapar. Mayoritas orang Indonesia khusus Garut wa khusus Sukaresmi hampir 80% mata pencaharianna koreh-koreh cokot. Koreh-koreh cok urang salaman urang kawong bersyukur wa Allah di paparinan kamampuhan tiasa ngadamel niru ayakan carangka higit jeung saja banyak masih kena payu niru teh saya ngajual henteu insyaallah tahu ngarasain mudah-mudahan dia jadi introspeksi evaluasi ke para kaum muda berlaku usia jadi orang kawong teu bisa niru hari Aceh teu bisa lain urang dieu aing mamitina urang ditu ceng ngomong da eta aing urang dieu umpami ceng maskur wayahna eta mah kudu bisa eta mah Mas Rima wah asa pinas ya ti kawong lamun teu bisa niru ceng bener di dia mun anak kuing bener enta ieu Mas Najwa enta asli kudu barisa sia mah eta urang kewong asli mah kitu bayahna mun teu bisa eta nya atuh teu bisa nyeuna ge bisa-bisa naon we gitu coba ayeuna angkat ke Sulawesi ke Kalimantan mulih tiasanya nak kartos sagede pantok bukti nama cokor repotong kehen angkat ke Sulawesi ke Kalimantan tiasa meser mobil lamun pajang bari nuju aman nuju kieu nya nak kartos sagede pantok atawa uih kada diongkosan penuh di lemur